tapi tahu sudur sekali-kalikeun ngamalkeun karangan guru mursyid manawi ku ikhwan atau suami katampi teu sabios anu paling utama dibados nyata umajab wajib hukumna ngajak ieu kana thariqah lain sunat bari masuk thariqah teh hukumna fardhu ain sanes fardhu kifayah masuk thariqah teh hukumna fardhu ain meureun sakali deui kunaon urang bet ditalqin kalimat la ilaha illallah dasarna perintah Allah dasarna wa'lam annahu la ilaha illallah ini dasar muka dua perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yulaqinu hadhil kalimat at-thayyibata lis-sahabati radhiyallahu anhum litasbiyati qulubihim wa tazkiyati nufusihim wa isalihim ilal hadratil ilahiyati. Eta dasar muka dua perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah dan daya perintah kalimat fi'il amar dirinya Nabi cek ajengan mungkin gitu cek kalau Ustaz hidup pasti gitu lantaran anjeunna senior abdi anjeunna murid di Al-Musri Cianjur pada terang sadayana jebolan Al-Musri pasti jadi kiai jebolan Al-Musri alhamdulillah urang ngagaduhan peneras kalasana alhamdulillah Rasul anjeunna Al-Musri Cianjur tos lulus alhamdulillah tos lulus tingkat pendidikan di Pondok Pesantren Al-Musri dan jago kitab gitu nya Al-Musri tos pada terang sadayana jago kitab contoh di Bunteran di Cimande ajengan Cecep itu jago kitab ajengan Toha di Bunter jago kitab itu anu ti Al-Musri jago ngaos kitab alhamdulillah ayeuna lebat thariqah qadiriyah alhamdulillah sambut baik-baik pula sesah dengan ilmu bidang ilmu dakwah kun ngaji mah gitu ya kudu teu ngaji mah pabayata gitu ustaz-ustaz teu ngaji mah pabayata ieu ngaji anu ngaji teh berani geuna aya dasar dakwah dina thariqah kudu tiasa kita teh berani moal ureup-ureup jeung harapan kiai siap jeung harapan ajengan hayu dakwah di mana wae siap itu gunana paham kana kitab gitu. Coba lamun ustazna teu paham kana kitab ditanya kalimah we. Bismillahirrahmanirrahim kata Nabi bieu we. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yulaqinu kalimah naon yulaqinu. Ngaku kajawab da pernah ngadengar pieu mudhari sulasi rubai mujarrad majid salim ghair salim. Coba mutaadi atau lazim. Wah, dia udah gitu kayak modelan mana? Bukan dari rumah, ayeuna dakwah tergampang, tuh jangan diberebet kudu bertanggung jawab. Nu dibaca kalimah naon, nu dihartiana jadi naon, mun fi'il mudhari wuku naon kudu. Teu jangan diwae dakwah dina thariqah komo dina sapeker mun usahakeun lamun dakwah anu teu ngaji dina sapeker tong make sapeker. Engke cacat kena diumum. Cacat bacaan, cacat hati kena teman speaker lamun tausiah kira-kira teu mampu kana bacaan kita bisi cacat bacaanna bisa cacat hartina ieu teh di luar teh ngadarangukeun ya ulah dikira para pengamat ngomong kamaca-macana dikoreksi gitu kade hati-hati Cipada ada tuh singa hungkul kiaina ge atuh naon jaraku ngawas di Cipada seperti di Buntar gitu mata kade bisa lepat sekali mah kade hati-hati gitu makanya di luar ke memahami urusan thariqah qadiriyah wa naqsyabandiyah kediteangan kadang kasalahan kitu lain bener kediteangan teh masalahna maka sing ulah salah we gitu baik dina bacaan baik maupun dina akhlak gitu saya deui jadi talqin itu perintah Allah jeung perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas permintaan gudangna ilmu atau nabi gerbangna ilmu Sayyidina Ali karramallahu wajhah lumsullah talqin di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiji dua asal usulna urang ditalqin gunana ayeuna kunaon bat ditalqin gunana hoyong ibadah zahir
bocah we urang ejang paham. Gunana manfaatna talqin teh urang hoyong ibadah zahir batin. Misalkan ceuk saja hadis teh emangna nu teu ditalqin ibadahna teu bisa zahir batin, simpoin teu husnudon pasti tiasa gitu. Pasti tiasa. Namun ari anu nganggo ilmu sareng nu teu nganggo ilmu tantos benten. Nah, di dieu ya permasalahanna. Anu nganggo ilmu jeung nu teu nganggo ilmu tantos benten bobotna. Contoh, zikir urang ditalkin, ditetepkeun ku guru mursyid dina latifah nu tujuh dikirna, maka dikirna terarah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itulah bobot ditalkin. Coba tadi ditalkin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sae da dikir, sae. Mun ditalkin aya langkung Saya. nah itu salat 5 waktos teu ditalkin heula zikir sae diganyar mun langkung sae ditalkin sae deui salat 5 waktos teu ditalkin la ilaha illallah sae mun langkung sae ditalkin la ilaha illallah jeung opina naon margi dina salat tos pada terang sadayana salatnya geuning teu cekap ku dohir hungkul kedah langsung sareng batin gitu. Di antawisna hadirin sadayana bahwa salat kedah sareng dohir batin hiji pribados ninggal dina kitab Sirul Asrar karangan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu bahasana fa idza zatama'a maka di mana nampi kumpul naon as-sholatani dua sholat iya bakal diterima ke umum lain khusus thariqah hungkul diterima ke umum mau tidak mau kudu diterima idza zatama'a di mana narima kumpul naon as-sholatani dua sholat naon dua sholat teh zahiran wa batinan tegesna sholat zahir wa batinan jeung sholat batin faqad tamat mangka teman-teman geus sampurna naon as-sholatu sholat di mana kumpul dua sholat dohir jeung batin maka teman-teman geus sampurna sholat eta jalma. Berarti urang balikeun lamun urang teu kumpul sholat dohir jeung batin mangka can sampurna. Nah itulah perluna ditalkin jahar jeung hopi dengan kalimah la ilaha illallah sholat supaya bisa dohir. Tapi ente dalam arti ente merendahkan anu tanpa talqin itu oke mulia, itu oke agung, itu oke diganyar, itu oke kewajiban tuntas miga salat 5 waktu. Mung sakedik anu tadi langkung sae salat eta teh qalbuna dibersihan ku zikir ka Gusti Allah. Gitu maksudnya. Ditalkin teh maksudna teh gitu. Sanes salatan ditalkin mah, tapi zikir jahar sareng zikir khofi. Zikir jahar kane ngabersihkeun dosa badan, zikir khofi kane ngabersihkeun dosa hati. Nah, di mana tos kumpul salat dohir jeung batin faqad tamat as-sholatu mangka sampurna lah salat. Berarti lamun teu kumpul teu acan sampurna. Engke hasilna kumaha upami salat dohir batin? Upami salat dohir batin hasilna wa ajruha jeung ari ganjaranana eta salat dohir batin azimun kacida pisan ageung. Di mana ageung teh fil kurbati salat eta hiji dibalasnya ta cara kurbah naon kurbah teh alam kurbah asal urang ti Gusti Allah biruhaniyatihi hiji salat jalan ruhna. Jadi salat eta ruhna bakal jalan, di mana keur salat ruhna bakal jalan, maka dibalasna kurbah pahalana. Naon kurbah teh? Pahala nu moal aya nu nyamian. Estu pahala nu paling tertinggi, ganjaran nu paling puncak adalah alam kurbah. Disebutna muraqabah sareng Gusti. Disebutna disadiakeun surga kurbah.
Naon surga kurbah teh? Surga nu teu aya bubuahan, surga nu teu aya widadarian, surga nu teu aya naon-naonan. Estu urang menikmati sareng jeung Allah Subhanahu wa taala. Bingung tah geus aweana apa aja. Protes. Makanya ngeresep. Mangga ngeresep ka pamajikan cenah. Ayeuna di akhirat juga segala bubuahan sedengkeun ajengan kabeh nawaran surga anu aya bubuahan, surga anu aya widadarian. Kali-kali ieu ditawaran surga kurbah eueuh widadarian. Teu aya bubuahan, teu aya naon-naonan. Usadayana protes bakalan. Kumaha ajengan dikira hati atuh ieu. Leuwih aku usadayana awet teh. Hayang ka dieu hayu teu teu naon. Ngan aneh usadayana ongkoh teu aya naon-naonan tapi surga eta teh paling tertinggi. Meninggian surga anu diciptakeun ku Allah nyaeta surga Firdaus, surga Adnan. Nu 7 lawang surga eta tah nu paling luhur adalah surga kurbah. Nu anehna ari nu 7 lawang eta surga eta teh pinuh ku widadari jeung bubuahan, ari surga kurbah ku anehna teh teu aya bubuahan, teu aya istri, teu aya naon-naon anu dibikahayang ku urang. Kumaha atuh? Kumaha ke lah tong mikir ayeuna. Penting urang kudu bisa balik kadinya heula. Hiji dengan ruh, sakali dengan urang bisa kadinya teh salat dengan jalan ruhna yakni qalbuna gitu. Magi kata identik ya, ruh, qalbu, akal sami. Itu putarana dinya, ruh, qalbu, akal sami dijalankeun ku qalbu berarti ruhna hidup. Berarti akalna bakal terus ningkat, sehat gitu. Hiji nu kadua masalah wad darajati aya buruhan teh derajat. Naon derajat? Bijismaniyatihi. Ngaburuhan derajatna wujudna lahirna nyaeta pikeun ngaburuhan gerak-gerikna migawe salat diburuhan ku derajat. Naon derajat? Pangkat anu luhur ti Gusti. Nah, dua kan. Jadi lamun urang salat zahir batin buruhna dua. Hiji buruh ruh, nu kadua buruh jasad. Saya deui upami urang salat dua dohir jeung naon? Batin. Hiji buruhan batin nyaeta biruh kalawan ruh maka buruhanna surga kurbah. Nu kaduana kalayan buruhan jasad maka diangkat derajat anu leuwih tinggi ku Gusti. Itu. Fayaqulu maka buktoslah hadal musolli eta nu salat teh eta abidan ibadah fil dhahiri dina dhahirna wa arifan fil batini jeung makrifat dina qalbuna. Komplit salat teh zahir batin. Nah, zahirna Allahu akbar, batina ingat ka Allah. Zahirna sami Allahu liman hamidah, batina ingat ka Allah. Zahirna Allahu akbar sujud, batina ingat ka Gusti. Jadi barang terus begitu lahirna Allah, qalbuna oge nyarangan ka Allah. Begitu lahirna subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, qalbu tetap jeung Allah. Begitu cengkat rabbik firli, qalbu tetap jeung Allah. Maka nu kitulah salat anu mustajab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena aya katerangan Allah moal ngaijabah doana jalma lamun jalma hatena teu ka kami. Berarti Allah moal ngaijabah dina doa eta salila salat lamun hatena eta jalma teu ka Gusti Allah. Itulah hebatna masuk thariqah qadiriyah wa naqsyabandiyah. Salat urang walaupun petot-petot wae mah tos bisa berjalan dohir sareng batin. Itu untungna urang jadi ahli thariqah qadiriyah wa naqsyabandiyah pondok pesantren Suryalaya anu dimursidana ku guru agung dunia Syekh Ahmad Shahibul Wafa Tajul Arifin. Oke sing emut bapak-bapak ibu-ibu sadayana para wali Allah salatna zahir batin jeung sadayana para wali Allah nyepeng kalimah la ilaha illallah. Moal aya hiji wali nu teu nyepeng la ilaha illallah moal aya. Mustahil. Mustahil diangkat wali ku Allah lamun teu nyepeng kalimah la ilaha illallah. Mustahil da moal aya. Di mana diangkat wali tanpa zikir moal aya? Sadayana ge diangkat wali mah ku sabab naon? Zikir, dikir anu diperintah ku Allah fa'lam annahu la ilaha illallah. Bahkan Syekh Faqih ngajelaskeun al wajibu ala kulli insanin ayyuksira min qauli la ilaha illallah.
kawajiban kasakabeh manusia kudu nyeureurkeun dina ucapan kalimah la ilaha illallah geuning dikir mah sunat wajib. Baik kanu tos nampi talqin maupun teu acan wajib sami. Sabab instruksi Syekh Paki di dinya sanes kanu tos talqin unggul kasadayana insan manusia insan teh kasadayana manusia wajib nyeureurkeun kalimah la ilaha illallah. Tuh tuduh poin kalimat lagi. Lain nyeureurkeun dikir tapi nyeureurkeun la ilaha illallah. Bisi nyeureurkeun dikir mah katana kanu lain subhanallah ge dikir, alhamdulillah ge dikir, sholawat oge dikir, segala rupi oge dikir. Tabisi tuduh poin tadinya ku Syekh Paki ditentukan ayuk siro min qauli la ilaha illallah seureurkeun dikir la ilaha illallah segitu. Eta kata-kata gitu. Nah, lanjutanana kumaha lamun seandainya salat teh misalna ngagunakeun dohir unggul mangga urang teraskeun hadisna. Wa idza lam yajtami jeung di mana henteu narima kumpul. Tah bahasa kata narima kapangina ku santri. Sabab lamun teu make narima wah ieu teu ngaji jelema ngajarna. Gitu bakalanna. Lamun di hatian cek simga jeung di mana henteu kumpul. Cek Kang Didu bakal kieu wah ieu ustaz teu ngaji alat teu ngaji sorok bakal kitu. Mantap dibereskeun maki ieu di payunan aya ajengan-ajengan dia. Wa idza lam yajtami jeung di mana henteu narima kumpul. Naon sholatu thariqati salat thariqah yani salat hakikat ma'a sholati syariati bareng jeung salat syariat bihayatil qalbi ku cara ngahirupkeun hate inget ka Allah fa huwa maka eta jalma nu salat sabelah salat syariat hungkul naqisun kurang. Fa huwa maka eta jalma nu salat nyabelah salat syariat hungkul naqisun. Naon naqisun teh? Kurang nyari kurang itu sampurna mereka kieu meser biasa liter kurang sacangkir sampurna teu. Nah atana pinggilo sakilo kurang saperapa sampurna teu. Nya kitu maksudnya. Jadi lamun kurang salatna dohir hungkul henteu jeung hatena eta teh kurang sampurna. Ceuk sa entong nanyakeun deui ka ajengan ka kiai apa dijelaskeun biar kateranganna ge sakitu jelasna matak dieja ameh kadanguan ku sadayana ameh teu kontroversi. Tekur ditanyakan tidak hadis nu dibacakeun teh lain Quran gitu. Wa idza lam yajtami sholatu thariqati jeung di mana henteu narima kumpul salat thariqah ma'a sholati syariati sarta salat naon syariat alias henteu dohir batin ngan dohir unggul maka eta naqisun salatna naon kurang. Antong ngudagana syariat hungkul urang balikeun cenah sok urang balikeun lamun seuk jelema salatna qalbu hungkul henteu jeung syariatna naqisun leuwih kurang eta mah. Jadi teh nu beres dua-duana ge salat dohir hungkul teh jeung hatena naqisun masih kena naon kurang sampurna. Salat hate hungkul teh jeung dohirna komo eta mah batil. Wah eta mah batil atuh jelas. Nu salat hate teh jeung salat dohir mah batil yakin eta mah. Bahasana ge jimpik eta mah bisa jadi gitu. Nah, jadi sekali deui salat dohir tanpa salat qalbu ngahirupkeun hate ingat ka Allah salatna teu acan sampurna. Mugi we kapaham ya kudu ngadangkeun. Amin. Abdi deudeuhnya ulah sampaikeun kana zikir masih kena menyalahkan kalimah la ilaha illallah masih direndahkan. Kok kita ini ahli jarah kan? Jarah ka para wali kok yang dijarahan ahli dikir tetapi karena dikir menyalahkan itu kontroversi kena jeung walina gitu. Ahli jarah diurang maka teu kudu ngarendahkeun karena kalimah la ilaha illallah. Karena la ilaha illallah itu wajib dibaca ku sadayana lain ku ahli thariqah sanes. Wajib sadayana jalmi ngabacakeun kalimah la ilaha illallah. Khususna tos salat 5 waktu umumna mah dina mana we nu penting urang cinta ka Gusti Allah maka bakal seureun ngucapkeun kalimah la ilaha illallah. Tong sieun cicing ieu tenang. Entong dina hate wah keras tegas cicing urasan simkuring ya. Entong disebut tegas ari rek tegas sae kumaha ieu teu kahareupna. Cicing urusan simkuring kahareupna. Ieu katerangan nu dibaca. Teu kudu ngadek teu kudu. Simkuring ning ngareupana ge bisa mempermasalahkeun. Jelas ya katerangan mah jeung kueung sagala. Justru itu kermasian paham kamu teu acan paham dina urusan masuk thariqah yakni thariqah qabliyah sabada khususna umumna thariqah nu sanes sadayana para wali nu dijarahan ku urang berthariqah kitu. Syekh Abdul Pamijahan thariqahna satoriyah urusanna Pak Kiai Beben nyarioskeun
bahwa uyut anjeunna teh torikona toriko satoriyah nu diageunkeunana gitu. Sedangkan cucu nama alias pangarsa Kiai Haji Bebe Muhammad Abbas ngageungkeun toriko qadiriyah Naksabandiyah. Mata simkuring kieu bagja nu jarah ka pamijahan pek di dieuna geus jadi ihwan kitu. Bagja pisan anu henteu oge bagja ngan aya leuwih bagja nyata jalma anu geus kudu setempel talqin la ilaha illallah leuwih bagja mata singgara tol jaroh teh karsana pun lanceuk sok kayakeun sok ngiring jaroh ahli toriko qadiriyah Naksabandiyah leuwih dibahagiakeun di dituna naon margi Pak Kiai Bebena torikona qadiriyah wa Naksabandiyah gitu sadaya dalam arti aing-aingan sanes. Jadi lamun aya nu ngayakeun jarok angkat, ihwan angkat. Sok kurang sejajarah ka para auli Allah disunatkeun jarah ka para auli Allah. Peda anu tos gaduh setempel talqin ti guru mursyid kamil mukamil mah dikala dihadapkeun ka para aulia Allah itu digaris depankeun gitu. Toriko nu mana bade toriko qadiriyah hungkul, bade Naksabandiyah hungkul, bade Tijaniyah nu penting tos nampi talqin la ilaha illallah. Da qadiriyah hungkul ge ka namun sami ditalkin sami la ilaha illallah ditalkin abdi ditalkin di Santiong ku kersa almarhum Kang Mon sareng pun lanceuk harita teh sareng Kang Ujang Iming mun telepat matiluan sami ditalkin mah la ilaha illallah kitu mung dina qadiriyah henteu nalkin dikir hopi kitu memang telepat dan nyata nanya dina qadiriyah henteu nalkin dikir nu mawi abdi ka Suryalaya milarian talkin dikir hopi gitu. Nah, sampurna wetos ka Suryalaya mah kok. Jadi dua ayat torikoh qadiriyah dikir jahar, torikoh Naksabandiyah dikir kopi. Nah, saterasna kumaha lamun geus kurang kitu wa ajruhu jeung ari ganjaran eta jalma anu meugal salat sabelah teh ya. Yakunu kabuktian eta jalma pahalana teh minat darajat la minal kurbati ngan ukur boga ganjaran pangkat tanpa nepi ka Gusti Allah. Wah, rek peureuss rek henteu da lain hayang peureuss lain rek carekan jalma ieu keur ngamotivasi pribadi kunaon abdi ditalkin ka Suryalaya hoyong gaduh ilmu dohir batin keur salat batin hayang jalan ka Gusti Allah kitu abdi mah judul-judul awalna ngadangukeun dakwah Kiai Jajan awalna mah da digebes ku Pak Ustad Danang hare-hare, digebes ku Pak Ustad Juhadi hare-hare, digebes ku pun Bapak hare-hare. Sugan pun Bapak kana torikoh tiba-tiba simkuring nuturkeun henteu. Da ngewa simkuring ka Suryalaya nanti. Ngewa rujit ka Suryalaya teh terus terang. Kana manakib teh resep simkuring tiba-tiba oge. Ngeun kunaon ayeuna jadi pangedana tuh. Apa hasil ngewa teh ka? Kunaon pangna ngewa kudu apa? Ari geus apa? Waduh, urang ningali jeruk teh hejo Pak Hendra. Ari Pak Ajat teh nuang jeruk teh hejo pasti asem. Ari Pak Hendra mah da henteu pilih gula. Nah, dan nyuguhan ieu keun eta dimakeun. Ari pas dituang amis kareup pisan. Pak Ajat raosan tah. Bisa teu percaya mah. Ari diraosan Allahu Akbar, naon kareup kieu? Ari cangkangna hejo tapi jerona kareup. Baru tah arek meuli di mana Pak Hendra ieu? Di Borma baru ini ka Borma meuli jeruk eta nu hejo cangkangna teh da amis naonna. Itulah simkuring kunaon ngacak-ngacak dikir baheula kulantaran teu apal jeroda Suryalaya. Saatos apal jeroda Suryalaya di dakwah di mana wae pasti ngajak ka Suryalaya. Entong di Cipada punten kamari tadi Kang Egi bener teu? Di Cipasir katana Cipasir wah rawan. Luar biasa rawana. Simkuring naon akhirna ngajak ka Suryalaya. Mangga ibu-ibu, bapak-bapak mempengkeun aya yuswa, urang sasarangan ditalkin ka Suryalaya. Di Cipasir kamari malam Jumaah, basa teu hadir di bahunan di beja teh, pribados aya nu merdih kudu wae gitu, dina muludan nerangkeun dikir, nerangkeun Suryalaya. Naon deui nya kudu ka mana di bawah atuh gitu. Lamun urang hoyong salat dohir batin, jalan dohir sareng batinna tanpa talkin susah jalanna. Sok ayeuna nu tos ditalkin, gampang teu ngajalankeun hate dina salat. Keur salat aya keneh ning harapan nu lain. Ah iya, saur dina manqobah anu sasi ayeuna mah dibahasakeun pangsaya-sayana pada melanceuk Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu hate nyaeta ulah malire salian ti Gusti. Berarti kudu fokus hate ka Gusti. Itu pangsaya-sayana ibadah cenah gitu. Hate anu fokus ka Gusti Allah. Eta pangsaya-sayana ibadah. Nu mah simkuring poinna kamari beres nerangkeun maulid, nerangkeun zikir we, urang kada seueur zikir lamun daerah hayang kuat
Ulah longsor, ulah gempa, ulah bencana, sing seueur dikir we. Dikirna nu mana? Nu tertentu. La ilaha illallah. Jadi sajabi dikir nu sanes, dikir nu difokuskeun ku Allah dituduhkeun adalah dikir la ilaha illallah. Bahkan malaikat Jibril alaihissalam kami teu pernah nulunkeun kalimah anu leuwih agung tibatan la ilaha illallah. Margi dengan la ilaha illallah qomat as-samawatu, langit bisa cicing, wal ardu, bumi bisa cicing, wasajaru jajadian bisa sampurna dengan aya keneh nu ngucapkeun kalimah la ilaha illallah. Lamun sutos teu aya nu ngucapkeun la ilaha illallah, geus moal dijadikeun jajadian ku Allah. Geus moal dikuatkeun gunung rek dilungsur-lungsurkeun, dilongsor-longsorkeun ku Allah, lamun geus eueuh nu ngucapkeun kalimah la ilaha illallah. Matak simkuring tegas kamari di Cipasir hayu urang ka Surya laya ditalkin. Margi ibu bapak cing teh sakali talkin teh bersih dosa seperti orok nu namanya dilahirkeun. Sakali talkin eta teh bersih dosa seperti bayi nu namanya dilahirkeun dina pada tegar dosana. Sakali ditalkin kalimah la ilaha illallah. Alhamdulillah. Wis simkuring aya kabar ti Kang Endet dengan aya nu nyangut cenah kitu. Naon Endet? Ibu-ibu hayang ka Surya. Tuh, kan? Ayeuna tina jumlah 30 aya saurang we. Tina jumlah 100 aya saurang we perwakilan heula. Nu penting di eta tempat aya nu dikir la ilaha illallah anu bertalkin maksudnya. Nu berbobot sabab anu teu bertalkin masih emut wa kana al-zikru la yufidu faidatan tamatan ila bitalkin. Zikir moal maedahkeun kana faedah nu sampurna terkecuali kudu ditalkin heula. Jadi dikir tidak berbobot pahalana terkecuali lamun hayang berbobot pisan kedah ditalkin heula. Jelas mutlak hadisna tah. Mual berfaedah karena faedah nu sampurna lamun teu ditalkin heula. Jadi dikir la ilaha illallah wayahna rek kumaha wae jalmina nu penting wajib ditalkin la ilaha illallah. Mugi mah sacipadak seragam mudah-mudahan mah gitu. Jadi kata mudah-mudahan mangkan kau keneh gitu. Emang lamun deket mugia sing seragam tapi abdi kusab jauh keneh mudah-mudahan sacipadak teh torikona seragam, torikoh qadiriyah wa naqsyabandiyah. Meureun kusim kuring ya manakib aya 20 titik kosadena jeung nu tercatat aya di Ciparat bakal dimos pangsor teh meureun disanakeun ka para ajengan anu berilmu. Keun abdi malah bagian ngabandungan we gitu mangga nyakeun ka sepuh waduh lamun sepuh bakal kitu bakal lebih maju lamun ajengan seragam atanapi ustaz seragam kiai seragam dina torikona torikoh qadiriyah wa naqsyabandiyah misalna lamun menang nawar misalna seragam wah hebat luar biasa sagala rupi kusim kuring disakakeun ka para ajengan kangosna. Margi sakali deui dengan torikoh qadiriyah wa naqsyabandiyah sanes nurunkeun kemajuan batur tetapi keukeuh hoyong ngamajukeun kamajuan batur. Teu aya dina torikoh misalkan wah ustaz ieu mah aya dakwana alus urang mah goreng urang kabeh moal aya na torikoh ieu moal aya estu sim kuring nuju milari perwakilan atau nabi penerus nuju milari penerus mugi we sing aya peneras di Cipadat ka ngeraskeun sim kuring kana urusan dakwah dina torikoh qadiriyah wa naqsyabandiyah. Alhamdulillah dibunter tos nanam nyata kersana Ustaz Didu namanya anu tawasul eta orang bunter caket ajengan Aceh maksudna Haji Iyos anu kapungkur perang Haji Iyos mah payuneun bumina almarhum ajengan Aceh dirinya alhamdulillah dirinya nyimpen titik torikoh qadiriyah sugan we anakan gitu. Amin amin. Ada di dia ke hiji heula baheula oh sadena ke hiji ayeuna anakan tuh aku sabar mah gitu. Nu usah ujang ge anakan ayeuna. Nya maksudnya jadi namihan anu talkin maksudnya gitu. Nah, mugi we namihan margi wajib. Kang Didu tidak tinggal diam, wajib nyampekeun dinten ke ka keluarga heula. Pan beratnya. Berat lawora. Ya Rasul Agung waktu keur ngajabat diangkat jadi Al-Amin. Pangkatna teh naon Al-Amin terpercaya can nyebarkeun la ilaha masih kana dipikaresep. Wah, ku kaum teh dipikaresep ya Rasul teh. Saacan nyebarkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kerek gaduh gelar Al-Amin terpercaya. Sakabeh kaum nyinghareup ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tapi saatos ceuk Rasul teh kieu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kabeh kaum di Mekah nyewa ka Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Tong ente urang tong
naon sieun di ngewaan sieun di ngewaan teh beda cicing jeung toriko ieu dakwah kieu di komentar ku batur urang jadi naon jadi riweuh atau napi jadi goncang entong eta Rasul memeh ngucapkeun eta mah dipikaresep ku kaumna teh Rasul teh saatos ngucapkeun kalimat eta dipikang ewa ku sakaum Mekah sampai hijrah ka Madinah teh kunaon cing Rasul hijrah ka Mekah ka Madinah dalem ku salat dan can turun salat oge kepira ku ngucapkeun naon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tidinya dipikang ewa ku sakaum Mekah hijrah ka Madinah Allah urang nyebarkeun zikir karek diomongkeun ku saciparat mending geus ngadeg tenang lurus entong ngomongkeun batur urangna bahkan abdi pang bicara seperti cinta ka batur ieu dalam bentuk cinta bos sadayana moal nerangkeun ieu moal nerangkeun salat zahir batin da lebar ya teh ilmu tak perlu diterangkeun teh ilmu berlian ilmu mutiara ieu teh berharga ka abdi mah ilmu teh lebar di beja-beja ka batur teh ngan kunya aku deudeuh mugi we ya dulur pribados atukeun ngadangkeun gitu da teu acan lebet toriko sadayana dulur pribados oge nyari kage keluarga mah ti abdi ka handap entos ti abdi ka handap mah mung ti abdi ka luhur masih keneh seueur teu acan lebet toriko qadiriyah mungkin mah keur ngadangkeun di colodogna gitu atawa di terasna mahal ilmu ieu teh ilmu toriko qadiriyah naqsabandiyah karena dohir batin ilmuna sangat mahal sangat berlian ke abdi pribadi mah nu sakala di entong hariwang urang di mana urang intang surullah yang sulakum lamun urang nulungan agama Allah bakal nulungan ka anjeun kabeh itu jelasna fadkuruni azkurukum di mana anjeun kabeh ingat ka kami ingat ka anjeun kabeh entong keung lamun urang nyebarkeun zikir entong keung teu bertambah entong keung moal namahan pasti bakal namahan asal urangna sing bener gitu ulah ieu mah ari namahan hayang ai urangna ge mani tobat tara tahajud tara rek namahan kumaha satukeun batur kumaha atuh rek namahan kumaha mani tobatna tara tahajud tara duha tara ngukur dikir 165 eta ge sae ngan langkung sae lamun hoyong namahan ihwan sok pidamel pasunatan anu diajarkeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalangkungan saluran Syekh Ahmad Shahibul Wafa Tajul Arifin radhiyallahu nu paling utami penting dina saat acan tepan sunat ibak tobat punten kerasana urusan apa ya walaupun juta aya ngobrol sama pribadi sajengan abdi teh keur teu gawe cenah keur kieu we keur nganggur ngan abdi datang ka umi cenah ngan saur umi teh seueurkeun ibadah tobat 40 dinten tong kalangkung 41 dinten panggil terang 41 dinten tong kalangkung saur umi teh gitu ayo urang masuk ibadah tobat percan terus tobat gitu percan moal kalang insyaallah urang sakali ngosok maki tos dicontohan ku guru mursi contoh dari contohan kumaha lamun ka Surya aya osok ibadah tobat di Surya cana ka bumi contohan orang bumi contohan orang lembur contohan orang keluarga ai ibu-ibu bingung kan bingung ibu-ibu mah naon apan buka panjang jadi saya garing cenah gitu majarkeun cenah atau majarkeun ari kerasa mah dar we laksanakeun eta waktu apa ya posadana apa ya naros ka umi tos ibadah tobat 40 hiji dinten 40 hiji wengi tong liren tabuh 2 waktosna gitu oh geuning waktu ibadah tobat teh aya sesuatu anu luar biasa paingan Korea paingan Korea tercantan terus kasadayana tangtos dawang ibadah tobat setiap tabuh 2 nah jadi sekali deui intina urang lebet toriko teh hoyong salat dohir anu kahijina deui perintah ti Gusti anu kaduana deui perintah ti Kangjeng Nabi Muhammad pada intina mah kange ngadidik urang sangkan hafal kana kacacadan urang saeudeui lebet toriko teh urang sangkan tiasa dikir sangkan tiasa ngontrol kacacadan caca dohir caca batin nah ulah ngontrol batur teh kenging ngontrol batur mah urang ngontrol urang janten kieu lah dikir teh entong hoyong kamuliaan dikir teh entong hoyong seureuzki dikir teh hanya cinta ka Gusti Allah saeudeui dikir teh fokus cinta ka Gusti tos entong di samping-samping kana usaha kana itu kana fokus we dikir cinta ka Allah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
Wassalam fokus we da tingkat derajat mah dengan sendirinya ku Allah ditayangkeun gitu. Tah mugi sakali deui penyampaian pribados walaupun salah kadarna memang acak-acakan tetapi tetap susunana tersusun tujuanana nyaeta aqimi sholata lidzikri. Ayat tadi tujuanana adegan salat pikeun eling ka Gusti. Entos ku pribados dibahas hadisna oge parantos dibahas tina Al-Qur'ana oge parantos dibahas tina hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi salat urang tiasa uwih ka Allah Subhanahu wa taala. Oge ruh urang tiasa uwih ka Allah Subhanahu wa taala. Nu teu lebat toriko langkung sae tetapi upami lebat toriko oge ditamihan langkung sae. Sae deui nu teu lebat toriko itu langkung sae. Komo upami lebat toriko oge namihan langkung sae. Tah mugi sadayana para hadirin muslim muslimat anu ngadangkeun mugi ku kahartosna tiasa sasarengan saihwan sareng urang, sawadah sareng urang supados seragam di Cipadak lebat toriko Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Atuh teu sawios kanu sanes oge eta sae teu sami oge nu penting bertoriko. Tujuan abdi mah jami nu penting bertoriko. Nuhun-nuhun kitu bahasa Pausadena bahasana nuhun-nuhun sami satoriko